Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta Cevi Sutaria, simkuring bade ngawilujengkeun kanggo jas Jatinangor aksara Sunda nu mana milang kala ka-3 taun. Mugia jas langkung nanjeur, langkung berkembang, langkung sukses, langkung berhasil pokokna mah nya. Yuk ayeuna mah urang ngawih sasarengan lagu aksara Sunda. Hayu kabeh baraya urang diajar aksara Sunda. Hayu kabeh baraya urang apalkeun aksarana. Kagang ngaca janya tadana paba mayarala wasaha fakayasa za a i u e o e e a i u e o e e. Kagang ngaca janya tadana paba mayarala wasaha fakayasa za a i u e o e e a i u e o e e. Nu di luhur ngaranna ngaranna panghulu i. Nu di luhur ngaranna ngaranna pamepet e. Nu di luhur ngaranna ngaranna paneleung e. Nu di luhur ngaranna ngaranna panglayar r. Nu di luhur ngaranna panyecek eng. Nu di handap ngaranna panyuku u. Nu di handap panyiku la rejeng panyak ra ra. Nu digigir ngaranna paneleng e. Nu digigir ngaranna panolong o. Nu digigir pamingkaya pangwisadha jeung pamae. Tah sakitu baraya nu dingaranan aksara Sunda. Hayu urang apalkeun ulah poho oge pek amalkeun. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakali deui wilujeng milangkala kanggo jas anu ka-3 taun. Sukses digjaya.